Bismillahirrahmanirrahim. Wal wad'u fil haidi eta leres. Wal wad'u fil haidi awin nifasi au ba'dan qita'ihima wa qablal ghusli au ba'dal ghusli bila niyatin au ma'a faqdi syartin min syurutihi. Wal wad'u jeung ngajima fil haidi dina keur haid awin nifasi atawa keur nipas au ba'dan qita'ihima atawa sabada paragatna haid jeung nipas wa qoblal gusli jeung samemeh adus au ba'dal gusli atawa sabada adus bila niyatin kalawan henteu make niat au ma'afak disyartin atawa sarta henteu aya syarat min syurutihi tina pirang-pirang syaratna adus wihandai wal wad'u sareng ngajima fil haidi dina keur haid awin nifasi atawa keur nipas au ba'dan qita'ihima atawa sabada paragat haid jeung nipas wa qoblal gusli jeung samemeh adus au ba'dal gusli atawa sabada adus bila niyatin kalawan teu make niat au ma'afak disyartin atawa sarta henteu aya syarat min syurutihi tina pirang-pirang syaratna adus baca sareng
pameget arabna istri Sundana. Baca pamegat saurang. Domna. Haram deui ngawatina. Haram deui ngawatina kabojo anu keur hedna atawa keur nipasna tawa saat can adusna tawa adus tediniatan syarat tedicumponan tetap haram diwatina asup larangan pangerana dikandi haram deui ngawatina kabojo anu keur hedna atawa keur nifasna tawa saat can adusna tawa adus tediniatan syarat tadi cumponan tetap haram diwatina asup larangan pangerana sok bareng.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal wad'u fil haidi awin nifasi. Wal wad'u, al wad'u kalimahna isim fi'il harab. Ciri isimna naon? Alif lam kaasup kana ciri isim jurmiahan. Fal ismu yurafu. Fil haidi pi kalimahna isim fi'il harab. Patokan kalimah harab kalimatun dalat. Fi teh kasub kana kalimah harab harabna harab. Wa huruful jari wa hiya min wa ila. Wa hurufil qasami wa hiya fi nu kasub kana harab jar nya eta fi anu bi makna dor min ibtida. Bismillahirrahmanirrahim. Masih termasuk kana mimma asil farzi sawarehna tina pirang-pirang maksiat farzi. Wal wad'u fil haidi jima ngawati. Ada ayat jima, ayat jinah. Ari jima mah halal, jinah mah haram. Jima ngawati kapamajikan anukir head atawana ngawati kapamajikan anukir nipas. Eta kaasuk kana maksiat par soksanajan halal. Ai ngawati ka pamajikan teh halal. Ngan kulantaran pamajikanana keur head atawa pamajikanana keur nipas, maka eta wati jadi haram. Naon ari head teh getih anu kaluar tina kubul awewe dina keur sehat kalawan teu aya sabab. Di mana-mana pamajikan engke 10 tahun deui, 15 tahun deui, 20 tahun deui meureun. Pamajikan keur head temenang diwati. Ari hente sing apal getih anu kaluar tina kubul awewe dina keur sehat kalawan teu aya sabab. Ari getih hente pangsa eutikna nyaeta sapoe sapeuting. Misal head jam 7 isuk-isuk dietang sapoe sapeuting na teh engke lamun geus jam 7 isuk-isuk deui. Teta headna
Atawana galibna hete sabara poe? 7. 7 poe. Salila 7 poe nalika engke lamun geus karawin nya pamajikan keur hete meunang diwati. Maksudna ngawati tadi dia ngasukeun hasabah kana parji ai ngawati teh. Atuh lamun ayeuna ngalap kanikmatan ti pamajikan anu keur head salian ti ngawati hukumna meunang-meunang. Misalna kuleungeun pamajikanana meunang teu meunang. Lamun pamajikanana keur naon? Keur head. Dan ulah mah ngawati ka pamajikan anu keur atuh ngalap kanikmatan ti pamajikan ku salian ti ngawati di mana pamajikan keur head hukumna meunang. Atawana pamajikan teh keur nipas. Pamajikan keur nipas teu meunang diwati. Ari nipas getih anu kaluar tina kubul awewe dina sabada ngalahirkeun. Ari nipas teh lain getih anu keur borojol tapi sabada ngalahirkeun nana. Tanu disebut nipas. Awewe keur nipas teu meunang diwati ku salakina. Haram hukumna kaasup kana maksiat parji. Karak beres ngalahirkeun budak tuluy salakina hayang. Hiji salakina teu eling, kaduana teu ingeut. Budak teh pan badag kaluar tina naon teh parji awewe teh. Subuh ngalahirkeun lohor geus hayang dipake ku salakina. Nah, bisi teu nyaho eta teh hukumna haram. Lain ku pedah karunya ka awewe lain. Tapi ku pedah awewe geus ngalahirkeun aya nipas, aya getih anu kaluar ti awewe nu geus ngalahirkeun sabada ngalahirkeun nyatana getih nipas. Kupedah getih nipas eta nu jadi haram nama lain kupedah karunya ka awewe. Itu ari nipas pangsa eutikna nipas teh sagejerotan geus beres ngalahirkeun proses penyalinan ngalahirkeun beres tuluy kaluar getih trot sagejerotan. Di etang sagejerotan eta teh lamun geus beres kabeh ngalahirkeun ya beres ngalahirkeun tuluy we aya di getih salila kira-kira lah ieu mah geus saminggu sapoe ka hiji geus ngalahirkeun aya getihan poe kadua eueuh poe katilu eueuh kaopat eueuh lima eueuh genep eueuh tujuh eueuh dalapan eueuh ieu mah eueuh getihan wae geus saminggu. Dulu kumaha tuh ah teu kuat cenah dipake we eta teh awewe teh dijima diwati teu naon tuluy we sanggeus dijima isukna teh naon aya deui getihan kumaha eta jimana jadi haram atawa henteu. Sabab geus didagoan ku saminggu teu kaluar keneh eta getih tapi geus saminggu sanggeus dijima ku salakina tuluy eta awewe kaluar di naon getih bisa jadi eta getih lain getih nipas oge. Gitu. Tapi na lamun eta kaluarna tuluy getih deui. Jima anu geus teu jadi doraka. Sabab geus didangguan saminggu. Terus dipasihan waktu. Gitu. Saterasna anu kaasup deui kana maksiat parji nya eta au bada inqita'ihima paraga tina head jeung nipas
wa qoblal gusli samemeh adus. Beres hetna teh, beres nipasna teh, tatapina can adus. Misal aya awewe beres het, cek salakina teh ngomong ka salakina, ahoyong. Cek salakina teh pancan adus lah engkewe adusna sakalian, kita rek adus het, tapi hayang lamun ayeuna adus heula het tuluy engke diangge ku aa abdi kada adus dua kali ayeuna we anggena bari sakantenan adusna. Kumaha hukumna kitu? Teu meunang, haram ngawati awewe anu geus paragat tina het tatapina can adus, hukumna haram. Nya oge awewe anu geus paragat tina nipasna tetapi nacan adus haram diwa tina. Atawa awa ba'dal gusli, atawa dina sabada adus, atos adus head, atos adus nipas, tetapi na eta adus nate bila niatin, temake niat. Oh maafak disartin min surutihi atawa tinyumponan karena syarat adus nate. Syarat adus teh sabaraha? Hiji ngalawatraan sakabe badan kucai. Kedua hiji niat bari dibarengan kumumbah hiji juz dina badan. Dua ngalawatraan badan dina luar naungkul. Ngalawatraan rambut dina luar jeung jerona. Jadi maksudna hiji kudu niat. Eta niat keur adus kadé istri pamegat. Niat dina keur adus lamun rek ngumbah, jadi niatna teh kudu dibarengkeun ku ngumbah hiji jus dina badan. Cai antelkeun kana kulit atau hiji jus dina badan misalna kana pandangan. Begitu cai antel kana panangan langsung niat dirinya. Kumaha niatna? Nawa itu apal mahnya can apal. Niat hadas ageung. Jadi niatna teh begitu cai antel kana hiji juz tina badan eta kudu niat. Kadua ngalawatraan badan kucai. Maksudna lamun badan sakur perkara anu bisa keneh katingali kupanon eta kudu kalawatraan kucai. Anu bisa keneh katingali eta kudu dilawatraan kucai. Seperti ayeuna lamun keur naon BAB, keur BAB, keur ngaheujeun, keur ngaluarkeun tai, pan eta teh kaciri. Ta eta teh lamun keur adus sakudu sarua kudu jiga kitu. Jadi teu cukup ayeuna geujur-geujur hungkul, kudu diheujeunkeun. Lamun keur naon teh, keur adus teh heujeun sok sanajan teu modal, teu BAB. Tapi na kudu diheujeunkeun. Ameh kaciri da eta teh kaasup kana anu zahir. Diri sok. Keur ngaheujeun lamun keur BAB. Nah, kata aya di luarna teh kacabah kurang teh. Ta eta teh kaasup kana anu zahir, nu kudu dikumbah nalika keur adus gede. Ngalawatraan rambut dina luar jeung jerona lamun bangsa bubuluan tah eta mah kudu walatra. Lamun misalna ya anu janggotan lamun ieu teh brewokan eta kudu dikasek-kasek. Bisi lamun teu dikitu-kitu teu dilawan ngaranna teu dikasek-kasek bisi cai teh teu naon teu ngalawatra. Teu kakeunaan ku cai nya oge rambut dina rambut geus sarua. Ieu ulah paya ayeuna banjur we ungkul komo istri rambutna bisi paranjang
Jadi nggak nalika adus head atau nipas atau anu sanesna adus gede, sakur perkara aya anu buluan mah kudu katepi, kudu cai teh kudu nepi karena kulitna. Sakur perkara anu aya buluan. Gitu. Taeta syarat tina naon? Adus. Jadi haram hukumna ngawati ka pamajikan anu sabada adus tapi adusna teu sampurna. Saperti adus teu sampurna teh adusna teu make niat atawa adusna teu nyumponan kana syarat-syaratna adus. Tah. Pangharaman kaasup kana maksiat parji nyaeta sapalihna ngawati ka awewe anu keur head atawa anu keur nipas atawa sabada paragat head jeung nipas tatapi nacan adus atawa na tos adus tatapi na adusna teu nyumponan kana syaratna adus maka nalika diwati eta watina kaasup kana maasil farji. Baca lugat nasaran. Wallahu a'lam bishawab.